Kue anu selalu dijieun setiap aya acara yaitu uli. Nah pokona mah ieu uli selalu aya di setiap acara maupun manis ataupun paiteun. Atuh heuh jang uli mah pan pang babari-babarian. Beas ketana dikeuman selama sapeuting lanjut diisikan. Tah geus beudang ngisikan mah disepankeun sabari nungguan ketana asak alias gigiheun tea di dieu ge nguhkur kalapa heula. Sakebal nguhkur kalapa ge ieu si ketana geus bisa digigihan tah dicampurkeun jeung kalapa anu beunang marud tadi. Ulah poho ngigihana telok make cai atuh heuh jai make cai mah meureun teu ngeunah dak lukrah. Tah sangu ketana geus tercampur jeung kalapa disepankeun deui ditungguan sampai asak atuh sabenerna mah geus asak tapi can asak-asak amat. Singkat cerita ieu si ketana geus disepankeun deui sekitaran 30 menitan di dieu geus lanjut nya tinggal nutuan karena geus empuk. Pang babari-babarian nyieun uli mah tapi pasti loba anu can bisa iya karena aing oge dak heh anyar keneh bae ieu bisa caritana atuh heuh nya ti sanggeus eueuh emah bae jai aya kolot keneh mah pan biasa aing teh sok ngandelkeun ka kolot bae. Kuari mah geus eueuh indung atuh heuh sagala ge pan kudu bisa jangan dek ngandelkeun ka saha deui nya japira ku ka tetangga ja isin meureun ge lain kacara ka kolot sorangan. Singkat cerita di dieu ge si ulina geus anggeus ditutuan tah bisa dideuleuh nya dak atuh heuh pan geus kieu mah tinggal digoreng mun teu dibeuleum mirasa beh.